Bismillahirrahmanirrahim. Geus teu kasapih ku anjing, geus teu kahalangan ku mangsa. Dina itu ayeuna rombongan panganten sejadi pangbagiakeun ku karansemen upacara adat Sunda di lingkung seni Gendra Saluyu Production pimpinan Bapak Jena. Upacara adat saja dikawinkan. Kasep incu aki sandi acana urang nuluykeun ira lakon aki sija sanduk-sanduk heula kanu maha kawasa rek puja beranda kanu masuk supaya teu melengkung bekas nyalahan bisi aya demit anu teu kabaktian karuhun anu teu kaluhan ku aki jadi kumkeun kung tua anu melelang wadon wana papat 7 paturunan moal di wiji-wiji ku aki rek dirajahan heula kali. Bismillahirrahmanirrahim. Sapun kanu maha agung kanu kagungan pun bayakun jeleng ngadeg belaragu melar kawasana di langit patnya kareti di bumi patnya kulisi kumelar di alam lahirna. Bari puji syukur kanu agung kecapna alhamdulillah. Bari puji syukur kanu agung kecapna alhamdulillah. Alhamdulillah. Raja dua raja munah bari Allah. Dina ati anu wening dina rasa nu rumasa dina hate anu masjid dina iman dina Islam kitabna Al-Qur'anul Karim nu agung. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Gelis kasep incu aki alhamdulillah mung sakitu rajah ti aki didoakeun ku aki pamudah-mudahan dina dina ingat sing aya dina kalancaran ginanjar kawilujengan sareng salamina aya dina pandang kayungan Allah Subhanahu wa taala. Sebat perwira pahlawan pembela bangsa satria bangsa banteng benteng negara gunung dan teria prajurit di medan perang ngayonan musuh nu jurang jadu mundur pantang bola. Sebat perwira pahlawan pembela bangsa satria andalan bangsa banteng benteng negara tanah udah terang berjuang di medan perang ngayonan musuh nu curang jadu oh hey aduh jadian deui bodorana eueuh deui oh hey
oh hey, ahek, kutak, blak kutak, blak kutak, blak kutak, blak kutak. Cuma ini blak tak. Oh hey, oh hey, oh hey, oh hey. Blak kutak, blak kutak, blak kutak, blak kutak. Luman ini tak belaku, nges. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah gini enak banget jawab. Sampurasun. Ibu bapak wargi sadaya panginten tadi aya wagelannya eta aliran. Insya Allah panginten mudah-mudahan aya nama teu aya deui gangguannya. Alhamdulillahirabbil alamin akid tiasa kumpul ngariung pambrok donghok pada pangrarai sareng incu aki ayeuna mudah-mudahan didoakeun ku aki dina ngajalankeun rumah tanggana sing runtut raut sauyunan kacaya jadi saeuwi kadarat jadi selebak cing janten kula warga anu sakinah mawadah sareng warohmah. Oge panginten aki ngemutan teu bosen-bosen ibu bapaknya. Kange ka ibu-ibu bapak-bapak wargi sadayana anu video ku HP atanapi ku kamera atanapi ku naon weh. Panginten ulah waka di-uploadnya karunya kanu kagungan nu gaduh maksud pangintennya. Engke panginten pame di-upload mah tiasa minggu payun lah. Sareng oge panginten 3M teh protokol kesehatan teh nya memakai masker, menjaga jarak sareng mencuci tangannya upaya urang terhindar dari penyakit-penyakit yang tidak pararuguh. Ya ibu bapak wargi sadayana aki kesini BTW tidak sendirian. Aki kesini bersama si Nini. Nininya ikut dua nanah ayeuna mah. Ngan ayeuna si Nini teuing di mana? Tadi ditelepon geus ngan tadi can diangkat-angkat can. Cik. Nini di mana sih urang jangan ka dieu sugan aya kitu. Buah nyumput di hanapeun panggung. Astagfirullahaladzim. Allah. Nini di mana maneh Nini? Aki. Tah geuning sorana geus aya euy. Ka dieu lain bini rewasna. Nini. Ieu Aki. Ka dieu Nini urang bagjakeun ni curang Aki. Nini, OTW Aki. Kalau ku pandang kelipin dan jauh di sana, saat ku dengar melodi cinta yang menggema, terasa kembali gelora jiwa mudaku. Karena tersentuh alunan lagu semerdu kopi dadu. Api asmara yang dahulu pernah membara, semakin hangat bagai ciuman yang pertama. Detak jantungku seakan ikut irama, karena terlena oleh pesona alunan kopi dadu. Irama kopi dadu sang ceria, menyengat hati menjadi gaya, membuat aku lupa akan cintaku yang telah lalu. Tapi asmara yang dahulu pernah membara, semakin hangat bagai ciuman yang pertama. Detak jantungku seakan ikut irama, karena terlena oleh pesona alunan kopi dadu. Aduh, nah mending lo dua nana hampurannya ibunya ieu teh si Nini teh nu kahiji. Cik kurang kenakeun hiji-hiji tinggal ieu. Anu kahiji teh ngaranna ieu teh Gisel. Nyata ieu anu 18 menit teh. Tah, ieu mah 18 detik. Anu hiji deui ieu anu hampurannya ieu teh nu kolot anu muncogo goreng patut teh ieu teh heueuh dah hamdak. Kieu-kieu oge heueuh pamajikan akinya anu ka ieu ngaranna si Andin ieu teh ibunya. Meni hayang ngilu dua nana atuh iya cik urang kapalih dia. Hayu ya. Ya saran ini teh nu mana ieu teh nya? Biasa gogoda biasa.
gogoda cocoba lamun orang rumah tangga salaki andang arati arek minta diserahkeun tapi na tong arah kawas lain wanoja antang sok kagoda dapuguh mah lain gogoda gogoda eta cocoba lamun urang rumah tanah salaki dengar apa di mata mahi bahan serangan datang kepastian durian depegat asal basilan ibu Nining, ibu Wiwin, ibu Hajat, bapak Hajat, ibu Nining, anu mana ibu Nining, ibu Wiwin, ibu Hajat, bapak Hajat, ibu Nining, ibu Wiwin, ibu Nining Wiwin, ibu Nining, ibu Wiwin, apa yun heula bayar laguna, apa yun bayar laguna. Coba bener rumah tangga salaki dengar apa di mata mahi bahan serangan batang kepastian durian depegat asal basilan ayah dadi bapak Wawan ayah dadi bapak Wawan anu mana ayah dadi bapak Wawan apayun bayar laguna ayah dadi bapak Wawan ayah dadi bapak Wawan anu mana apayun heula bayar laguna kejasa ditambah rumah tangga sakapeng sakludan arek minta diserahkeun tapi nang tong arah kawas lain wanita bangsa ngagoda dapeguge gogoda bapak olot nonong ibu bapak olot nonong kapayun heula anu mana kapayun bapak olot nonong kapayun heula bapak Dedi Sukaedi kapayun heula bayar laguna anu mana kapayun heula kesasa ditambah rumah sangat terbayang saking dengar tiap di mata mahi bahan serangan batang kepastian langsung ngedogan gogoda Bapak Asep Betot anu mana besot Bapak Asep besot kapayun heula anu mana kapayun heula Ibu Anung Puspita kapayun heula bayar laguna anu mana kapayun heula Bapak Adi Bapak Ono kapayun heula anu mana Bapak Adi jeung Bapak Ono anu mana kapayun heula kapayun bayar laguna anu mana kapayun heula alah geuningan Ibu Dewi Alam Jaya Mandiri Ibu Dewi Alam Jaya Mandiri tabat kapayun heula kerak kapayun heula bayar laguna coba lamun urang rumah makan salaki dengar hati arek minta diserah terima jabatan tapi na mentong aral kawas lain waoci kapayun bayar laguna
Uwa panganten, bibi panganten, aki panganten kapayun heula. Alah kapayun heula. Bayar laguna anu mana kapayun heula. Tobat nurul teh nuruleun. Alah kapayun heula. Asik. Aki. Ieu tah ieu teh, ieu suara nu kolot, ieu suara nu kolot. Tah ieu suara nu ngora, ya, tah ieu suara si Rijal. Tah ieu suara Aki. Maneh mah atuh da aing ngajak teh ieu dua nana. Lain nu ngora we di gigiwing teh. Abang banget kami teh jiga sound system sia. Apa nu ngora mah ieu nu ngora teh pang. Gusti nu Agung. Alah. Nah, atuh aya maneh. Nah, tuh cik tong di Smackdown eker kieu mah tuh. Alah Gusti Nu Agung geus nini. Sayang cinta bebebku kanya aku diem kamu ya. Angguran mah tingali tukang suling serak aduh. tingali incu urang panganten angguran mah doakeun ku maneh. Sok sok. Hayang lagu sedih sok ku maneh sok. Saurang doakeun ku nini. Hayang lagu sedih salam. Urang doakeun. Doa. Aduh. Didoakeun ku nini pamudah-mudahan. Dina ngajalankeun rumah tangga sing lutut raut sauyunan. Kacai jadi saluwi. Kadara jadi salabak. Dijantan kulawarga anu sakinah mawadah warohmah wayem wadadang. Geus teh. Naon eta ieu maneh tuh? Kadia emang nges dewek cemburu nges cicing Gisel nges kadia nguran malah urang bagjakeun tingaripan maneh kadia teh lainna arek kaul. Hayu wakipan kadia teh arek kaul tingali urang bagjakeun panganten. Nah ya Gos, penyanyi nyos. Mari kita ngagajah. Kejapangan dina zaman galupakuan luka masyhur pajajaran tempat payung kadia. Astagfirullahaladzim. Ayeuna di kondangan pupusti tadi kendangan yuk curug jalur jajaran kiri jalur pahlawanan diri bakti lambang kajayaan Siliwangi Kerapang Gesang. Tepuk tangan Ibu Iwari Eskumalang Kota Pajajarananya Gangan mupus di asma warisan ayeuna di kondangan mupus di asma warisan yuk curug galur jajanan Siliwangi Amuran bauran bang jakeun urang tadi banding aliku putri-putri nu kadeung. Para pamayak urang bagja.
aturan bagian datang wilujeng tepang wilujeng penting di piring kembang yaping kukulawargi wilujeng sumping bagian datang aturan bagian datang tepang wilujeng sumping aturan wilujeng sumping wilujeng tepang baluwe gending dipakah kembang diaping kekeluargi wilujeng tepang. Ya panginten nyanggakeun tari persembahan ti abi sabaraha kanca wilujeng acan. Semoga panginten sebatas tanda persiapan. Iya, nyanggakeun tari persembahan. Ayu kuning warna nirang lamun asih bareng maning irama mancang kagadongan aja
diuk ngarendeng teu sendeng direncang-renceng geus biasa dailarna henteu ngagonjak teu sarereang Bahagia patoe lajeng pisan dunya asa nuduhan manena keur bahagia tepak toe lageget pisan dunia asa nuduhan dina poe harita manena keur bahagia tepak toe lageget pisan dunia asa nuduhan panganten anyar diuk ngarendeng menang dengdeng direncang-renceng geus biasa dailarna pada ngagonjak ku sarereang dina poe harita anehna keur bahagia tepak poe geget pisan dunia asa nuduhan dina poe harita marina keur bahagia poe lageget pisan dunia asa nuduhan diuk ngarendeng menang dengdeng direncang-renceng geus biasa dailarna menang ngagonjang ku sarereang. Iya, alhamdulillah mangga panginten ayeuna sesi foto.